suruh ke rumah deui. Syukuri wae aya nama. Nya tuh neng. Ah, teu cenah bareng ngurut Pak RT. Oh, nya neng. Tabuh sabaraha ya, Nak? Hay si aa. Aa tuh berangkat lagi, neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ieu mah nyapa mau di canda. Oh, nya neng. Hatur nuhun. Assalamualaikum, Kang. Eh, Mang Adol. Waalaikumsalam. Punten di teh rada lami. Cenah naon sok mangga salik? Nya. Sok mangga leut kopina. Mana teh aya kopina tadi? Bu, bu, kopi. Nya antosa na heula cayna. Palebah mana Kang anu karos teh tat pali dieu? Au geunah ning aya sok dilieut kopina. Mana Kang teh aya kopi lagi? Bu, bu, kopi. Nya tak cara gelak cayna aku teh sabar atus bapa teh. Antos sabun heula nya, Mang. Buntar teh. Sakalean, Mang. Ngeuna. Nya. Bu, kopi teh mana? Ya. Mana nih mau cai nak? Tuh cokong depan dia tuh ke dapur sorangan. Eh, si lain mah. Kang, kurang teh yang ngerubah nasib. Terus bosen jadi tukang urut wae teh. Terus mana yang jadi naon aya nak? Hayang nama gawe. Tapi anu tucap. Atau jadi presiden mana teh? Bener atuh Kang, presiden. Jauh-jauhanan teh kana kan mane teh sarjana lain. Emang sarjana tapi da angger atuh sarjana ge ripuk atuh jadi-jadi kades mane teh dedengan kades ayeuna teh masa jabatan teh teh lengser terus urang kudu kumaha kan atuh mikir pan mane teh ngora kene eta carana teh kumaha gampang eta mah bantuan ku dewe asal mane urang korupsi we ya bupati ayeuna si Rohman Yasin. Wala tukang, etama imana we uhan. Zaman ayah nama. Itu nggak ninggal agama. Terus ah, badai uwi hula lah. Ya, ya, arah terus teh. Kelanya, arah terus nggak ada. Ya, ngun ya kan? Ngun ya kan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. 1 juta, namun akan nyalon ke jadi kades. Emangnya gampang jadi kades teh? Hari ini. Di kacapai yang penting mah urang kudu jujur kumaha we lah yang penting mah jadi kada semua ulah kawin deui gampang moal hiji tapi dua tinggalikeun we lah Bapak Adin sarang aja. Sudah. Ini adalah ini. Ini.
rusak bisa orang nomor berhati eta nomor 2. Oh, iya lain bari nyolok. Nyolok matana bari emosi. Maneh nyolok naona? Panona aing mah, maneh. Irungna haha. Han euy. Ya. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam, Mang Adol. Mun Kang punten rada lami teh. Sok mangga cenah naon sok we mangga calik we. Ieu mah geus ka kiri atuh. Lebah mana Kang anu karas teh? Tah, kali dieu. Oh, geunah ning aya sok diliwet leuwih kopina. Mana nih tak ada kopi teh atuh? Bu kopi? Iya, teh acan nggak boleh cair nak. Atuh sabar atuh si bapak teh. Atau sana lainnya mang? Salah. Pala bah mana kang karos teh? Tah. Aku kena nih, ayah sok dilihat kopi nak. Mana nih tak ada kopi nanti atuh? Bu kopi? Iya, teh acan nggak boleh cair nak. Kutu sabar atuh si bapak teh. Atau sana lainnya mang? Mohon pak ete. Tah sekalian dia jeng lengan. Ya. Bapak Kiki, saran yang